Tanang wae teu. Teu, kurang belajar yuk, belajar YouTube. Mana aku teh ke sholat Ki. Iris Ki, minta minum Ki ya. Nah, cai tah loba tah. Aya asiha geuning. Ya, Naon mangga teh tuh. Ki? Asiha propolis. Boleh minta Ki? Ini itu kada meter. Iya we testimoni dulu atuh Ki. Asiha propolis. Naon ieu teh Ki? Obat batuk, obat segala eta mah. Iya bersin wae Ki, nyobaan sabaraha tetes. Obat tilu tetes mah. Kumaha minumna Ki ieu teh? Diteteskeun deh pencet seeutik. Oh, cing, cobaan. Tong seueur deui. Tilu tetes we Ki nyobaanna. Ieu teh di langsung minum ulah waka. Ulah. Di bawah lidah heula kitu. Oh, gitu ya teh nyobaan ini teh kuat hujan meureun bersin wae. Nah, atuh ayeuna mah neneng. Aki batuk geuningan Ki. Iya. Minum asiha atuh nya. Cing ku abi urang pangbikinkeun. Nya kana gelas we. Oh, tilu tetes we lah. Oke, urang asihaan caina. Ini mah enggak ada angan. Ini masih ada. 1, 2, 3. Pateki patetes aki mah. Teh batukna geuning nya oho-ohoan. Urang aduk. Ki, ya minum Pak akinya tuh. Sok geura batukna langsung hilang Ki. Leguk kadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Seepkeun ieu teh. Seepkeun abah. Alhamdulillah. Emak nantinya? Alhamdulillah. Gelang, batuk. Seueur atuh. Ieu mah sakedik oge mati atuh Ki. Antosan geura sakedap oge. Aki langsung damang batukna. Gas damang ge sae nyai. Dan kieu teh minum asiha teh langsung ngesangnya. Tina tadi tiris bersin wae alhamdulillah ya Allah. Jadi ngesang kieu. Asiha bener hebatnya. Oh, emang hebat ya asiha. Asiha emang propolis habatus sauda meningkatkan imunitas tubuh kita. Apalagi di saat hujan begini kita dibuatnya sehat. Amin.